Kulon itu saya si Ainca Lus Tom. Bismillahirrahmanirrahim. Khususan pada kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan pernah kita ini Bapak. Jangan yang mengihan kita belum baca. Bagian non tadi kita sholat. Ini soal dekat kami soal. Bismillahirrahmanirrahim. Soal fi ayyi mahalli dina tempat naon takunu bukti naon asilatu madsilah tawilahnya wa kam qadru mantiha tin sabaraha wakam qadru maliha maddiha jeung sabaraha kira-kira panjangna itu madsilah pawilah. Jawabnya idza kana di mana-mana bukti atau ayat ba'da hari sabana hadamir teh naon hamzah qat'in hamzah qata fa innahu maka sanyana itu hamzah kira-kira ya juzu eta nama maduha manjangkeuna madan kalawan mad musbahan anu musbah teh naon banget musbah teh banget nidaro alifa ini kalawan kira-kira 2 alif berarti 4 harokat 4 harokat yang menentukan panjangnya tina mansilah tawilah musbah tapi nabi wanisfin jeung satengah berarti 2 alif setengah 5 harokat wa yajidu sarmuna bimidari alifin kalawan kira-kira nasa alif kalmatil munfasil kalaya seperti mad munfasil bil hadri dina tingkah gancang misaluhu ari contohna itu mansilah tawilah teh berarti negeri fa innahu maka sahnya nama silah eta man didinya misaluhu ari contoh nama silah indahu illa bi idnihi wa min ilmihi illa bima syaa eta seperti 8 indahu
illa bi'idnih wa min ilmihi jeung tina lapan min ilmihi illa bima syaa. Gaskeun. Wa mislu innahu jeung seperti lapan innahu adhaka wa ma jeung anu asbaha anu nyerupaan itu mah dalika kana itu. Misal soal 5 karena naon sababna sumia dingaranan itu madda silatin karena mad silat. Jawab ta'adduban karena adab-adaban li annal qur'ana kana sayyana al-qur'an al-azim anu agung la ziyadata eta teu aya leuwihna fihi dina qur'an wala naqsul jeung teu aya kurang karena qur'an teu bisa dileuwihan teu bisa dikurangan kitu we dina qur'an. Soal ma wa eta naon madul farqi ari ngaran mad farqu wa ari mad farqu tesad dul wuqi eta langka ayana langka tumibana fil qur'ani dina qur'an al-azim wa huwa jeung ari itu mad farqu fi arba'ati mawadi'a eta aya dina 4 pirang-pirang tempat fi suratil Al-Ami hiji dina surah bener hiji jeung 2 dina surah Al-An'am fi mawdi'aini dina 2 tempat. Mana ieu ayatna kul adzakaraini harrama amil unsayain wa fi Yunus ini nomor katiluna kul Allahu adina lakum wa fi suratin naml opatna dina surah an-naml Allahu khairun amma yusyrikun. Eta 4 contoh karena tadi disebutkan mad farqu aya 4 wa huwa fi arba'ati mawadi'a fi suratil an'am fi mawdi'aini dina surah al-an'am aya 2 tempatna teh dina surah Yunus aya hiji dina surah an-naml aya hiji jadi sabaraha 4. 5 sumnya madda farqin 5 karena naon sumnya di ngaran begitu madda farqin karena ngaran mad farqu. Jawabna li annahu karena saya kosna mad yapriku eta ngabedaan itu mad bainal istifham antara istifham wal khabari jeung khabar. Li annahu karena saya kosna itu mad laulal madu eta lamun teu aya mad la tuwuhima tahtang tu disangka tahtang tu disangka itu khobar anak latu hima tentang tulisangka itu khobar anau kalensanya itu khobarun eta khobar lastifhamun lain istifham ketika nama fal hamzah tu maka ari hamzah fihi dina itu arba'ati mawadi'ah lil istifhami dikenunuhkeun kana istifham
Soal perkara sanana ma huwa eta naon madu tamkin ari ngaran mad tamkin jawab huwa ari mad tamkin kullu ya eta saban-saban ya kullu ya aini eta saban-saban dua ya ahaduhuma anu ari salah sajina itu ya aini sakinun eta nu sukun maksurun tur ang dikasrohkeun naon ma perkara atau huruf qoblahan usamehna itu sakin musyaddadan barina anu ditasdidan misal dalika ari contohna itu madamkin hoyitum eta lapan hoyitum wan nabiyina jeung seperti lapan nabiyina wa ma jeung perkara asbahan nyarupaan itu madalika kana itu misal soal 5 karena naon sunya dingarangan itu mad tamkin karena mad tamkin jawab dari anasidata karena sanya tasdid makana eta ngongankeun itu syiddah karena itu mad fali ajli dalika tadi tadi ayat annahu hampur annahu cuma kila dicarioskeun lahu karena itu mad teh naon madu tamkin mad tamkin pasun ari ieu teh dipasang di ahkamir ro'i tetep dina martelakeun pirang-pirang hukum roh soal kam aya sabaraha tingkah kam halatan aya sabaraha tingkah li ro'i pikeun roh jawabna laha eta tetep pikeun roh salasu halatin ari aya tilu pirang-pirang tingkah at-tafhimu hiji ngandalkeun roh bacaan lam bacaan roh itu 2 tafhim jeung tarqiq mataki at-tafhimu hiji ngandalkeun roh wa tarqiqu jeung nipiskeun roh wa jawazul wajhaini jeung kaduna meunang 2 jalan 2 cara 2 wajah soal ma hiya ma eta naon ar-ra'ul mufakhamatu ari roh anu ditafhimkeun naon atuh ari roh ditafhimkeun beda ceuk tadi roh teh aya tingkahna teh tafhim tarqi wa jawazul wajhaini jeung meunang 2 jalan jawabna iya ari itu roh ar-rohu eta roh allati anu takunu anu bukti itu lagi maftuhatan eta dipatahkeun au madhumatan atawa nu didommahkeun kama seperti perkara di kauli nu aya dina dawuhan Allah taala Rabbana atina wa hadzal ladzi ruqiyani tadi fathah jeung naon domah maftuhatan au mumatan rotaqim ruziqna Rabbana ruziqna rohna wa kada dengan itu deui tafhim ida sukinat di mana-mana disukunkeun itu roh wa kana jeung muktos nama huruf qoblahan usamina itu roh madmuman eta didomahkeun au maftuhan atawa difathahkeun jadi rumus tafhimah di mana fathah jeung dhammah rek huruf nu difathahkeun ya rek huruf roh nu difathahkeun atawa huruf saleh roh nu difathahkeun rek roh nu dhammahkeun
atawa huruf nusalemeh rokna didongmakeun. Wa tufakhamu jeung ditafhimkeun itu ro ida kana di mana-mana. Bukti itu ro sakinatan eta sukun anu sukun. Wa kana jeung bukti non al harfu huruf alladzi anu qobla anu samemehna itu ro maksuron eta dikasrohkeun. Wa kasrotuhu jeung ari kasrohna itu huruf ari botun eta anyar-anyaran. Misal dalika ari contohna irji'u ila abikum eta seperti lapan irji'u ila abikum wa kada dina kitu tufakhamu ditafhimkeun itu roh. Ida kanat di mana-mana bukti itu roh teh sakinatan eta sukun wa kanat jeung bukti itu roh teh punten ulah wakarne payah wa kanat jeung bukti naon kasratul harfi kasrah huruf alladzi anu qabla sana itu huruf roh asliatan eta kasrah asli wa kana jeung bukti ba'da hadina sabada roh teh harfun ari aya hiji huruf min hurufil isti'la ina huruf isti'la. Nah, hari contohnya kita seperti apa? Qirqasin huruf sampai rohna dikasrohkeun atau kasroh sampai huruf roh. Mirsadin qirqatin wa majin lapat asbahan nyarupa itu madalika kana itu misal. Soal pertarosan Mahia etanaun ar-rabu ar-rab al-muraqqaqatu anu ditarkikeun. Jawab dia ari itu. Tarkik muraqqaqah allati eta anu takun atau maksudna allati eta rab takun numuk di itu rab maksuratan eta dikasrohkeun. Sawa'un sarwai kana bukti itu rofi awalil kalimati tidak mimiti kalimat au fi wasatiha atau di tengah-tengah kalimat au fi akhiriha atau di akhir kalimat. Sawa'un sarwai kana bukti rokna fi ismi wa dina ismi au fil fi'li atau dina fi'il. Famin amsilati dzalika maka eta tetep dina sawarehna pirang-pirang contoh muraqqaqah roh ditarkikeun rizqan qalu tak seperti lapan rizqan qalu wa rijalun yuhibbuna jeung lapan rijal tarkib wa fir riqabi jeung dina lapan ar-riqabi wal gharimina jeung lapan al-gharimina wal qadri jeung lapan al-fajr wa layalin ashrin wal fajri wa layalin ashrin wa arina manasikana rohna dikasrohkeun nya wa dirin nasa rohna dikasrohkeun wan kulisma rabbika rohna dikasrohkeun au kana atawa bukti naon al harfu hurufna alladzi anu qabla rohi tetep itu huruf sameh roh harfalin eta huruf lain naon huruf lain kan ayaan tegasna nahu qadirin wa khairin wa kada eta sami tarki wa kada dina kitu dituraqaqu ditarkikeun naon ar-rahu rohna ida kana di mana-mana bukti rohna sakinatan eta nu sukun wa kana jeung bukti qabla hadina sameh rohna teh naon kasrun kasroh asliun anu asal walaisa jeung
teu aya padahal dina sabadana itu ro naon harus isti'la in huruf isti'la nahu anzirhum wa fir'auna wa miryatin. Ari contohna eta seperti lapan anzirhum wa fir'auna wa miryatin. Mahia eta naon arrohu ariro allati an yajuju anu meunang fi hadina itu rono at-tabhim wa tarki jeung tarki ceuk tadi hukum maca ro teh aya 3 hiji tabhim 2 tarki 3 meunang 2 jalan meunang tabhim meunang naon tarki jawabna arrohu eta ro as-sakinatu anu sukun allati anu qobla salamena itu lagi kasrotun ari kasroh wa pada haji min sabadana rohna harfus ilahi ya huruf istilah maksurun di kasroh nahwu ari contohna ta seperti lapan firqi. Ma hiya huruful isti'la eta naon ari huruf isti'la teh ya ari huruful isti'la sab'atun eta ayat 7 yajma'u anu ngumpulkeun kana itu sab'ah naon qauluka ucapan anjeun khussa ghortin qid lapan khusso gautin kid naon khusso gautin kid teh hiji kho 2 sol 3 bod 4 lin 5 fo 6 ko 7 lo 7 huruf. Paslul dari enteng dipasang pibayangil kolkolati dina mertelakeun kolkola. Soal kam aya sabaraha huruful kolkolati kam eta aya sabaraha huruful kolkolati ari huruf kolkola. Jawab ya ari huruf kolkola khamsatun eta aya 5 ya juma'u anu ngumpulkeun hakana itu khamsah huruf khamsah naon qauluka ucapan anjeun qut bujadin lapan qut bujadin aya 5 huruf qa qa ba jim dal eta huruf naon qalqala qa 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 ba jim dal. Pertarosanana ilang kam kana sabila kam isim kana sabaraha bagian. Tan qasimu dari makabati itu qalqalah jawabna ila qismaini kana 2 bagian. Sugro tegasna hiji qalqalah sugro wa kubro jeung kaduana qalqalah kubro. Fa in kana maka lamun bukti naon sukunuha sukuna itu huruf qalqalah aslian eta nu bangsa asli pahia maka ari itu qalqalah sugro eta qalqalah sugro wa in kana lamun bukti naon sukunuha sukun na itu huruf qalqalah ari don eta anyar-anyaran fil waqti dina nalika waktu waqaf pahia maka ari itu qalqalah kubro eta qalqalah kubro. Jadi qalqalah sugro mah huruf qalqalah anu sukun teh sukun asli. Kali deh. Ahadun tiba-tiba jadi ahad eta qalqalah sugro kubro. Sugro kubro. Kubro sabab aslina mah aya barisan. Aslina aya barisan. Jadi eta mah disukunkeun teh karena anyar-anyaran karena diwaqafkeun. Apa? Lam yulad sugro kubro. Sugro kubro. Sugro sabab asli ujungna ge naon? Sukun. Jadi bisa dibedakan antara sugro jeung kubro teh
lamun sugro mah huruf qalqalahna teh memang disukunkeun aslina. Ngan lamun kubro mah di barisan disukunkeun sope peda di wakofkeun jadi we sukunkeun. Eta disebut kubro. Jadi nu ngabedakeun antara kubro jeung sugro teh tingali we sukun asli atawa sukun aridi. Aridi teh anyar-anyaran. Maksud anyar-anyaran teh kumaha? Aslina mah teu disukunkeun, ngan disukunkeun harita we peda diwakofkeun macana. Kartos. Peda diwakofkeun macana. Kang Idris pada zaman tempur. Misal sugro ari contoh, nah qalqalah sugro eta seperti lapan ya qauna qobna sukun asli teh. Sukun aslinya eta kan disukunkeun aslinya. Ya qauna ya mauna ya ja'aluna ya da'una latub lawunna. Wa mithal kubro jeung ari contohna qalqalah kubro eta seperti lapan khalaq khalaq sirab azab nanti bahij syadid fahadihi maka ari qalqalah kubro tuqalqalu eta diqalqalahkeun halatal waqfi dina nalika waqf la halatal wasli teu dina tingkah wasol wal mururi jeung ngaliwatna. Maksudna diwasolkeun mah teu kaasup kana qalqalah kubro. Naonnya itu lain. Hah? Kalau berarti kalau berarti falati min syarri ma khalaq dihijikan ya. Qul a'udzu birabbil falaq jika wasubro kubro ya asli nama falati kulantaran diwakofkeun jadi we sukun anyar-anyaran hartos nah sia itu. Jadi tinggal sukun asli atau memang bersukun tapi kekurangan disukunkeun kada diwakofkeun. Pas gunariya teh di pasal pibayan ada di makharijil hurufi. Dina ngajelaskeun bilangan pirang-pirang makharijil huruf. Soal kam ayat sabar kam hiya eta ayat sabaraha makharijul huruf ari pirang-pirang makharijul huruf hiya ari makharijul huruf sab'ata asyara eta ayat 17 namanya makhrajan makhrajna al mukhtari menurut kaum mukhtar nu terpilih al mukhtariyah ma'an al mukhtariyah ma'an pesantren terpilih. Soal kamal dian ayat sabaraha tempat di hadis sab'ata pikeun ieu anu 7 li hadis sab'ata asyara pikeun 17 nama mahrajan tempatna teh jawabna lah eta teh terpikeun itu sab'ata asyara satu mawadi'a ari aya 5 pirang-pirang tempat. Hiji tempatna naon bae al jaubu jauh 2 wal halqu manaon genggerong jauh naon walisanu katiluna lisan mah leta halus eta si uji lisan mah lisan mah leta halus kita pintar
wasafatani jeung dua bibir kade dua bibir maksudnya bibir luhur bibir anak bibir luhur bibir anak itu mah jadi opat bibir wal khaisum jeung kalimana naon khaisum kalimana naon hah benar cukang irung biang irung mahya al-qaidatu ari qaidahna allati anu yu'rafun bisa dikanyahokeun bihaku qaidah naon makhrajul harfi makhrajul huruf jawab ya ari itu qaidah antuskinal harfa aw tusaddidahu wa tudkhila alaihi hamzatal wasli terus antuskina kudu nyukunkeun anjeun al harfa kana huruf au tusaddida atawa nasdidan anjeun kana itu huruf wa tudkhila jeung ngasupkeun anjeun lain kana itu huruf hamzatal wasli kana hamzah wasl sumatus dia tuling ngadengekeun anjeun ilahi kana eta huruf pahai suin qita'at maka dina maka di belah mana eureun naon as-sautu suara karena maka bukti itu inqita'at makhrajahu dina tempat kaluarna huruf soal ma eta naon al makhrajul awal ari makhraj anu kahiji wa kam jeung aya sabaraha naon harfan hurufna yakhruju an bijil min dina makhraj anu kahiji jawab al makhrajul awal al jawfu eta jero dada jawab teh wa yahruju jeung bijil jeung kaluar minhu dina itu jawab naon salah satu hurufin tilu pirang-pirang huruf al alifu kahijina huruf alif wal waw jeung kaduana huruf waw wal ya jeung kaduna huruf ya as-sakinatu anu sukun kabeh alif sukun waw sukun ya sukun ma eta naon al makhrajus sani ari makhrajun kadua wa kam jeung aya sabaraha lawanna harfan hurufna yakhrujun kaluar itu huruf minhu tina makhrajus sani jawabna al makhrajus sani ari huruf ari makhraj anu kadua aksal halqi eta tungtung jerogong gerong aksal halqi eta tungtung jerogong gerong yakni tegasna maksud abadahu kana pantungtungna genggerong panjauhna panjerokna wa yakhruju jeung bijil minhu tina itu makhraj teh naon harfani dua huruf wa huma jeung ari itu harfani al hamzah eta huruf hamzah wal ha jeung huruf ha berarti tina jawab ayat hirupnya alif sukun waw sukun iya sukun jawab
Nu kadua aksol halki, aksol laki non tungtung genggero aya sabaraha huruf? 2, hiji ha tuh ha ya ha ujung jeung hamzah. Lanjut mal makhrajus salisu Maitanaun al-marajus salisu harimar anu katilu wakam jeung aya sabaraha naon harpan hurufna yakhrujun kaluar minhu tina jitu makhrajus salis. Jawabna al-makhrajus salisu ari makhraj anu katilu wasatul halqi eta tengah-tengah ganggerong ari ieu manaon aksol halqi terus ayeuna mah wasatul halqi tengah-tengah ganggerong wayah ruju jeung bijil jeung kaluar minhu tina itu wasatul halqi naon harfani 2 huruf wa huma jeung ari itu harfani al ainu wal ha'u hiji ain 2 ha al muhmalatani nu teu dicecekan 2 nana ain dicecekan jadi ghin ha dicecekan bisa jadi ja bisa jadi kha. Man makhrajur rabi'u maka harfan yakhruju minhu al makhrajur rabi'u adnal halqi eta ari aksol halqi mah di jero pangjero mah ari adnal halqi mah tungtung belah hareup ari aksol mah tungtung belah jero ari adnal halqi mah tungtung belah hareup wasatul halqi mah tengah kebayangnya aksol halqi mah naon tungtung genggerong belah jero adnal halqi mah tungtung genggerong belah hareup wasatul halqi mah naon tengah kemana aman Allah keboga si amat ya keboga si amat nah ini Allah jadi amat singkatan ai rahmat amat ai rahmat singkatan ini kalau si ayam ayam amat si laki-laki cerita pantas menulis joget yakni tegasna ngamaksud kuring akrobahu karena gegerong belah hareup lupang deuketna tina itu halqi akrobahu lupang deuketna tina itu halqi mimma tina perkara yali nyandi itu ma alfama kana bibir kana bahan sumut wayah ruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj naon harfani 2 huruf wa huma jeung ari itu harfani al ghaibu eta jin wal kha'u jeung kha al mu'jamatani nu dicecekan 2 nana sabab teu dicecekan menjadi naon ain jeung jadi 5 mal makhrajul khamisu wa kam harfan yakhruju minhu jawab al makhrajul khamisu ari makhraj anu kalima ma eta perkara baina aqsami sani nu tetep aya di antara tungtung letak yani abadahu belah jero letak belah jero mun akrobahu letak belah hareup adna lisan berarti letak belah hareup mimayani al halqo kana genggerong wama jeung perkara yuhadihi anu malebahan kana itu mah minal halaki buktina tina tungtung letak al aqla belah jero lak-lakan
hanak lak-lakan minal hanaki betul minal hanaki tina lak-lakan al-aqlaq anu luhur itu wama yuhadi nu malabahan karena itu mayali hak wa yahruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj tena al-qaf huruf qaf mal makhraju sadisu wa kam harfan yahruju minhu al makhraju sadisu aqsal lisani aqsal lisan tak ada lisan aqsal lisan ayat aqsal lisan minal hanakil a'la ayat aqsal lisan min asfalil hanaki min asfali makhrajil kopi tina saluran makhraj qalilan barina saeutik wa majeng perkara yali nyandi itu mah hi kana aqsal lisan minal hanaki ampura tadi wa mayu hadihi jeung min asfali makhrajil kopi tina saluareun min asfali teh tina saluareun makhraj kop luhur kap hanapeunana luareun kop qalilan asa eutik minal hanakil a'la wa yahruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj naon al-kaf huruf kaf faqat unggul soal mal makhrajus sabiqu wa kam harfan yakhruju minhu al makhrajus sabiqu wa satu lisan pertengahan lisan bainahu tetap antara wasatu lisan wa baina wasafil hanaki jeung antara tengah-tengah hanak naon lak-lakan lalangit cangkem al-aqla anu lahur wa yakhruju jeung kaluar minhu tina itu makhrajus sabi naon salah satu arupin tilu pirang-pirang huruf al-jimu hiji huruf jim wa syimu jeung kadua sim wal ya jeung katilu ya mal makhrajus samin wa kam harfan yakhruju minhu suku logatan kan eta mah akurihnya al makhrajus samin min hafatil lisani eta tina tungtung letak wa majeng perkara yalinya di itu mah hi kana hafatil lisan minal atau kana samnya hafatil lisan minal abrasi tina pirang-pirang careham minal janidil aisari di sisi belah kencang wakila jeung sebagian kilmah cek sebagian kaulmah al aimani tu belah katuhu wa yahruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj samin atau hafatil lisan naon abadu huruf bod cek sebagian makencak cek sebagian lima katuh man makhrajul tasi wa kam harfan yakhruju minhu al makhrajul tasi min hafatil lisan masih dina tungtung letak min adnahu tilah handapna itu lisan ila muntaha torofihi nepi ka tungtung letak wa majeng perkara bainahuma nu tetep antara adna jeung muntaha torofi wa bainama jeung antarana perkara
yalil nyanding hikana itu mak minal hanaki tina kelak-kelakan al-akhlak anu belah luhur wa yakhruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj naon alamulam mal makhrajul asir wa ma yakhruju minhu al makhrajul asir min tarafil lisani eta tina tungtung letak aspalalami aspalat kan handap utak tadi saluareun sahandapeun makhraj lam qalilan bari saeutik wa yakhruju jeung kaluar minggu tina itu makhraj anu nun mal makhrajul hadiyah asyar wa ma yakhruju minhu al makhrajul hadiyah asyar min makhrajin nuni tina nun ila annahu kajaba insanya nya makhraj aqrabu eta leuwih deukeut aya ada huruf tegasna leuwih asup ila dhahri lisani kana tonggong naleta wa yarujul kaluar minhu tina itu makhrajna arra'u huruf ra mal makhrajus saniya asyara wa ma yakhruju minhu al makhrajus saniya asyara min tarafil lisan naon tarafil lisan teh naon tarafil lisan teh tungtung leta nu geus kasebutkeun ku Bapak moal dilogatannya ma usuli sanaya sarta namanya ujung ujung oh nah itu sebutan teh pokok puhu sanaya pirang-pirang huntu hareup al-mulia anu belah luhur mus'adan bari nalitaekeun ila jihatil anaki kana arah lak-lakan al-aqlanu luhur wa yahruju sareng kaluar minhu tina itu mahrajna appa'u waddal watta'u ya usul sanaya eta nah coba namanya pondasinya butuh liar kula lisan teh halus lagi po da ta eta tepatna mal makhrajus salisa asyar wa ma yakhruju minhu al makhrajus salisa asyar min baini tarafil lisan eta di antara tungtung letak fauqa sanaya naon sanaya teh pirang-pirang waos luhureun pirang-pirang waos pirang-pirang huntu. Nah ahli gigi teh ngepacot wae lain tukang huntu eta mah muat ramak wae ngecak ahli gigi teh ngehuntu al-mulia anu belah luhur wasufla jeung belah handap wa yahruju jeung kaluar minggu tina mahrajna as-sadu waz-zayu was-sinu wa tusamma jeung tingaranan itu sod zaisin hurufus sofiri hurufas sofiri kana huruf sofir sofir teh non sopir teh non tadi dia artinya sopir ini tukang nyopir atau sopir sopir ini kan miwit no contoh so zai sin nah itu sebutan teh
Nah, gitu we. Mesti ingat pohon ini. Terus kan mal makhraju rabi'a asar wa ma yakhruju minhu al makhraju rabi'a asar min tarfi lisan. Nah, tarfi lisan teh. Nah, ini seperti dibagakan deui. Wa atrofi sanaya atrof teh naon? Tung sanaya teh naon? Huntu mulia wa yakhruju minhu adh-dha'u ayadh-dha wa-ta'u wad-dalu mal makhrajul khamisah asar wa ma yakhruju minhu al makhrajul khamisah asar min batin syafatis sufla eta tina jero bibir eta tina jero bibir asupla anu handap ma'a atrofi sanaya saka pirang-pirang huntu hareup kan huntu daya hareup aya gigieun tukang al mulia anu luhur wa yakhruju minhu jeung kaluar minhu tina itu marutinan al fa'u huruf fakot jerok bibir belah luhur fa mal makhraju salisan sarwa yang hujmin wal makhraju salisan sarwa ari itu makhraju salisan sarwa ma eta perkara baina sapata ini tetap antara dua bibir wa yakhruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj al waw wal ba wal mim nyebar ba mim dua nana fungsi luhur hana ila anna wawa kajabasan yana wawu bima bil fitahim hihima kalawan mukakeun dua bibir luhur jeung hana wow sok tanpa usik bibirnya bisa deh bisa deh usikeun wow nyebut wow tapi tanpa usik bibir bisa deh anggarnya kali masih kayak ini Mensos nyebut Coca-Cola tapi tanpa tanpa usik bibir bisa deh Coca-Cola kenapa bisa Coca-Cola itu bisa mau dihajar wow tanpa wow amazing wow amazing apa tuh amazing mama aja sih wow tanpa diusikan bibirnya bisa wow itu jelas tidak wow bisa huruf ba tanpa pantau bibirnya bisa huruf mim tanpa pantau bibirnya bisa ini sudah zaman udah marusun zaman udah marusun yang menurut gitu diantarkan peri diantarkan
Itu jelas. Barusan bibir di sisi. Seri oke bisa lepas gitu tasnya lagi. Mana mana? Ui. Oh, nyebut min ba wow tanpa usik bibir kedua nana bisa teh? Wow ba mau bisa ba ngajaran teu usik bibirna nuna teu usik aya terap eta mah wow ba mi mal makhrajus sabi'a asyara ma etanam al makhrajus sabi'a asyara ari makhraj anu ka-17 wa ma jeung naon atau jeung huruf naon mangga ya khruju anu kaluar itu maminhu tina makhraj al makhrajus sabi'a asyara al khaisum eta khaisum non al khaisum teh wa huwa al khaisum aksor ampi eta tungtung irung belahar ieu tungtung irung belahar wa yakhruju jeung kaluar minhu tina itu makhraj nam ahruful gunnati pirang-pirang huruf gunnah wa hiya jeung ari itu ahruful gunnah an-nunus sakinatu wa tanwin jeung tanwin nun anu sukun jeung tanwin hala idghami hima dinantikan ngidghomkeunana itu nunus sakinah wa tanwin wa ikhfaihima jeung ngaifakeunana itu nunus sakinah wa tanwin wal mimu jeung kitu deui huruf mim wa nun jeung nun al musaddadatani nu ditasdidan duana eta ahruful gunnah kaluarna teh tina tungtung irung belahar anta nundi ikhfa atau gunnah anna inna semua gampang yang ini Paris ada anna anni anu nanti ibadah contoh ansor dengan iba oh ibadahnya piung kuntul siap adus faslun bi bayan sifatil huruf du'aan jami'an min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasfa wa min dawatin la yustajabu laha